Arek moal. Nya arek atuh. Masalah nu kitu mah. Sok lah gula giru. Tepungkeun euy. Aing ai bener mah eta. Kade aing mah asa curiga ye olo-olo gareng anjing. Ka Haji wawanianan. Ya dirundingkeun heula. Siap Pak Haji, sok asa ayeuna mah di DPR nya akhirnya. Oh, ada uang ada nomor WA. Ada awewe nya. Heuh, tah. Gitu. Pokokna. Jeung Ojoy jeung si Heri mah gampang urang mah. Tingali. Yo, tingali Pak Haji. Awas Oh, Pak Haji. heueuh. Non, cicing ulah minum harusan Haji, cicing ajudan mah. Geus jadikeun ieu mah. Sok. Sabaraha sih DP na ieu mah? Cocok ya, cocok. Cocok lah. Tah, ai cocok mah nya Her. Heeh. Be DP na. Urang da kudu make bensin, transportasi inti mah da urang teh kudu ududnya ka ditu ka dieu ngatur schedule na teh heuh. Heeh. Gitu Pak Haji be ka dieu. Be. Heeh, atuh hari kitu mah. Bener yo. Ya, ya. Cepat cepat. Ah ya, sing mah nya. Ah, pira ukur 150 ribu Pak Haji. Aduh, ai jeung Haji mau lah sok hitungan kayak gampang, urus Bener, urusan mah. ya. Bener eta mah DP heula, eta mah sok sakitu. Ya lah daripada tambah teuing ya lumayan Atuh, 150 nya ya. Heeh, lumayan. Pak Haji, abi pamit heula atuh bade ngatur jadwalnya. Siap. Sama Pak Haji engke ku abi di kabaran Pak Haji nya. Mohon. Wah, mau waduh jeung Ojoy jeung Heri mah nya aman, Aman, aman lah. Awas. Salim heula tuh Pak Haji nya. Mohon sok. Ya. Sok hati-hati di jalan beli hoyong sampah mah enggak? Ah, Enggak, enggak. Enggak, abi mah. Aduh.